warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya, kumaha damang? Alhamdulillah. Tah, ayeuna abdi bade ngajelaskeun tentang istilah-istilah geografis dalam bahasa Sunda beserta artina. Nah, istilah kewilayahan atau tempat bisa menjadi salah satu cara untuk lebih mengenal bahasa Sunda. Bila Anda berwisata ke Bandung ya, atau wilayah Jawa Barat lainnya, banyak nama-nama yang berhubungan dengan istilah geografis. Contohnya, Ci. Yang pertama ci ya. Kata ci ini yaitu kata pendek dari kata cai yang berarti air. Dan ini menjadi salah satu ciri umum nama-nama atau lokasi geografis di Tatar Sunda seperti Cimahi, Cicaheum, Cibeureum, Cihideung, teras Cibodas, Cibiru, Cisema, Cisarasat, Cimalaka, Ciateul, Cipadung, Cikuda. Wah, seueur we nya pokona mah. Teras anu kaduana aya bojong, nyaeta bojong teh tanah yang menjorok ke sungai. Seperti contohnya di Bandung tuh ada Bojong Soang, aya Bojong Loa, aya Bojong Koneng. Tah nya, sepuh kapungkur mah nganamian tempat teh sesuai wilayah geografisna. Teras nu salajengna nu katilu aya kebon. Kebon teh nyaeta kebun. Tah, di Bandung oge aya kebon kalapa, kebon kawung, kebon jukut, kebon kopi, sareng deui kebon bibit dan lain-lainna. Nu kaopat aya oge babakan. Babakan teh nyaeta kampung baru. Aya Babakan Tagog, aya Babakan Ciamis, aya Babakan Ciparai, aya deui naon nya Babakan. Konon nama-nama tersebut bila menurut sejarahnya terkait dengan terjadinya pengungsian peristiwa Bandung Lautan Api, maka pada saat itu penduduk disuruh mengungsi ke daerah-daerah yang terdekat dari Bandung dan membuka kampung baru. Nah, Babakan teh nyaeta kampung baru. Seperti pada saat itu ada Ciparai dan ada Tarogong Garut. Tah, nu salajengna aya leuwi. Leuwi teh lubuk. Lubuk teh nyaeta bagian dalam yang ada di sungai. Tah, leuwi teh upami di Bandung aya Leuwi Panjang. Tah, aya oge istilah-istilah lainnya dalam bahasa Sunda itu aya basisir. Tah, basisir teh artina pantai. Aya balong, balong teh kolam. Teras aya cai nyusu atau cinyusu teh mata air. Aya curug, curug teh air terjun. Aya dungus, dungus teh semak-semak. Lamping, lamping teh puncak dari kaki gunung ya. Aya jungkrang, jungkrang teh jurang. Tah, aya pasir, pasir teh bukit. Teras oge aya kareueus, kareueus teh bagian sisi sungai yang banyak pasirnya. Teras oge aya lembur, tah lembur mah kampung. Aya oge dayeuh, dayeuh teh kotanya. Teras oge aya bubulak, bubulak teh tanah yang penuh dengan rumput. Tah, aya pengkolan, pengkolan teh belokan. Aya pudunan, pudunan teh turunan. Aya oge parapatan, nyaeta perempatan. Nah, itulah istilah-istilah Sundanya, istilah-istilah yang apa, sesuai geografisnya dalam bahasa Sunda.